Tong hilap di subscribe-nya channel Cempe TV. Capek sih bahas sekedap sih, sekedap reureut heula, iya. Tuh ketempok asepna gitu mah. Lah. Aduh, hanya gitu resepnya. Kuring oke geningan. Iya, aduh itu. Nojo zaman kapungkur tahun 58 mah Gestapo keneh pengitanya. 58 Ya, Gestaponya satacan. Oh. Nuju zaman Goromolan penonton. Nya gitu. Zaman Goromolan pangna di keunan oge ka dieu teh ngalungsurkeunana teh laguna teh Maung Lugai teh sejarah Siliwangi gitu apa? Mohonnya dan terusnya gitu saja. Ta eta malihan ayeuna eta di anggo lambang kanggo benteng pertahanan negara. Nah,
Gitu. Kumargi benteng negara diantawisna nyaeta ku TNI. Nah, ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kanggo sim kuring ya mau khususna umumna warga negaranya dan tawisna Indonesia sana. mohon manten nama dan tawis TNI mah jantan NKRI harga mati gitu pan anjeunna NKRI mah harga mati. kalau resan hek cenah nyawa jeung raga malahan ngecak dan tawisna darah ke bumi pertiwi gitu asal tanah Indonesia merdeka. Sare di imah sare itu kadi heula hayang kopi iya kadi atuh oh kadi yuk Udah atuh. kasep seetik oh bae nyaho urang lain eureun teh kunaon oh capek itu hara capek atuh pan main barong kumaha urang we heuh nyaho tadi tenang kumaha urang we tenang kumaha tuh barong ieu teh meureun hayang hah Dinu pokok anu kahiji panginten ieu barong teh ngiring bingah anu janten panginten putrana pangintennya Pak. Sumun putrana malihan kamari dilungsurkeun. Mohon dilungsurkeun ku anjeunna teh. Alhamdulillah ngaraos bingah anjeunna yen putra Raina parantos di sepitan oge aya dina kasalamatan aya dina kalancaran makanya mugia sing saterasnya abahnya Amin. amin ku Allah subhanahu wa taala teh sing dipasihan rezeki anu paling agung Amin. da ulah kagok mah nyuhunkeun ka Allah maka Laras. Pan uduni astajib lakum gitu Pak. Ya prak anjeun geurang anu pasti ngaijabah eta kalau mohon. alhamdulillah keur viral teh naon rong Aya Mang Dedi. Mang Dedi. Coba nya. Wilujeng sumping. Hahaha. Puja-puja. Abang gaya. Halo, Wilujeng sumping abang. Oh, buru-buru cok baru. nyanyi heula anu kecewa teh geuning Kecewa. samet teh nah kan kade lamun geus nyanyi sok minta buru kade tah aya sok minta buru sok tah tak cewek-cewek eta belah kenca cik rada di ieu minta duit cenah ku hajat nah kakolot teh ieu mah ieu urang butuh duit Ngajuk heula. heula sakedeung mah Aduh. kecewa heula cenah kecewa heula kecewa teh Wah, ka mana duit teh? Itu disunatan ka dia. oh sunatan Nya itu. mana Anu mana disunatan teh cicok. Sirak apaleun eta anu gaduh hajat apaleun Gumasep abang nepon borong gumasep tinggal dukun Gumasep lah aduh maju laguan kan kate tah engke pamunutna kudu dilaksanakeun tah sok itu kan itu atuh Ka ditu. apa tapi era Ka dieu. kan ieu cenah eta tuturkeun Ka dieu. Entong atuh sapeun. Ka dieu barong ka dieu. Ha, tah 2, 3, 4, 5. minta duit Ya. Oh, Cik, mana? Ieu teh Kang Dedi ieu teh. Dina Hong. Iya, Dina Hong Suna. Indah Hong Suna Aduh. alhamdulillah nuhun
Jazakallahu khairan katsiran. Mugi aya Allah sing ngagentosan deui kana rezekina nu tos dikaluarkeun ya Allah. Amin. Coba ajeuna inohong Sundanya tenun. Mun ya. Ya. Ayo. Jadi iya, Waalaikumsalam. Oh, balik cumputkeun moal. Aduh, ayo. Ya, ya. Kok kadiekeun, coba kadiekeun. Atuh. Oh, kaditu siapa? Lain matre ya mah. Matre. Oke. Ya. Bijikan. Oh, ya deh. Ya, bijikan dah. Nah, bijikan. Dah, gitu. Sok ngambek jadi hijikeun deh ieu mah. Hijikeun. Ya Rahmanir-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya mugia aku suratul Fatihah, mugia Allah kaurang sadayana. Ai nyanyi ai saweran anak entos ai nyanyi na acan Ai nyanyi acan. Jadi anu tadi kecewa. Kecewa teh geuning. Bisa teh kecewa. Kula menteni saking sing luar negeri, sehidup semati kecewa, oh sungguh kecewa. Asa kurang ngeunaheun cek coba asup teh di laguan cobaan. Yuk. Sok atuh sok. Gaskeun. Aya ga. Aya we tuh. Saud tuh kunaon? Oh. Sok banyak teh. Sok. Ya matak oke ulah digereuh-gereuh. Jadi udah tuh. So. Minta duit. Mundur ketik ah. Beres mundur.